Ah, pikir atuh ih hoream pireun. Kumaha ya? Facebook kieu jeung kieu wae ah aing kumaha. Pararete kieu euy. Ah, tarik ulur beranda terus. Buka Facebook teu tamat-tamat. Aduh, aing kumaha nya. Yang namatin Facebook ya. Asa lapar euy. Jadi lah ka warung ah. Ya kan nah, tadi mah da asa aya. Aduh. Jadol, kemana duit aing ya? Eh? Aing tadi tidak asa aya. Bawa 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 ke tuyul gitu ke vlog teh. Ah. Ku si ku tuyul ya mah euy. Ah, aing teu boga duit teh. Aing, ah. Apa yang mau kotaan ya eh. Kumaha teh nya eh. Kemana ya dengan nginjeman duit teh? Kuring ke si Aki ah. Banyak itu di mananya? Bari minta hotspot. Sugan we bukan kuota manehna eh. Dan ah. Eh, ngomong eh, eta tuh di jero nya. Eh, sia tong. Eh. Punten gitu goblok tong janji asup. Eh, pantona melenge tas sakieu tadi mata kurang janji asup we atuh duh. Nya wayahna we atuh euy duh. Terbararingung aing teh. Anak kuota beak. Naon ka dia maneh? Hotspot. Pasti dah sia mah anjing. Biasa euy ngantos leutik mah. Biasaan sia mah internetan beuki ari meuli cadu. Anjing kasar. Pan nyaho sorangan beureun pagawan aing teh ngasukur gigitaran we di pos ronda. Pagawan eueuh. Eh, geus aktif ya hotspotna ya. Tah, Heula tuh euy saeutik. tah. Teh, Can, ayo Can, nyambung. Ah, geus aya euy. Geus. Tuh, pan loba nu rulung arasup mah euy. Mun teu dek hotspotkeun mah nginjem duit atuh 20.000 mah. Euy, puguh aing ge. Leungit wae duit teh euy. Teh naon naon. Bentuk leungan teh nginjemkeun, teu boga, leungit. Sugan aya tuyul di dia. Sigana mah sugan boga ya kumaha cara ngakalan hayang beunang eta. Sangkan beunang lah kumaha. Bisa wae. Kumaha. Maneh boga lilin teu? Oh, kudu meuli heula meureun. Biar teu boga duit. Ya heueuh tah eta di mana? Mana mau boga duit teu? Berora amat teu boga duit pan kuota ge ngahotspot ka maneh. Soalnya juga kasih amang amang eta gini kan. Oh, nu warung pipir. Bener euy. Oke, lumayan mah gampang lah. Nganjuk lilin hiji. Terus Mie mie sekalian urang lapar. Sia masuk baku madang. Heuh, sok kumaha sia we eta mah. Jeung bedak, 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 bedak nini nini. Ah, aya bedak mah gampang. Nek bedak nini nini nek bedak bedak naon lah penting bedak we warna bodas. Naon deui? Ah, geus ngan sakitu da juga makan dua. Terus geus kitu. Geus sakitu. Lain jiga aya ieu euy. Geus atuh mang dahar jeung dahar aing. Geus saeutik mah lapar deui. Uang kadang kadang gede gede. Ya kok ka warung. Ayo. Ayo lah, ya anter kuing. Kamana jelema teh hilap. Heuy, Oh, Naon? Eh, aya naon atuh gegedor wae, eh lain assalamualaikum. Biasa ya perlu Mang eh. Kunaon atuh dikukudung gitu. Aduh, ayo di Oh, koyo. Lieur Atuh aing tarang teh euy. Lieur. Ayeuna mah kan saeutik-saeutik maksa pamajikan ge 12 tahun cenah dikurung. Nah. Oh, coba. Aduh. Warung mah keur heuh kikieuan ge loba nu nganjuk. Lubon ada ada. Oh, bu ge loba nu nganjuk ya teh. Ya ya naon ya, rek meuli naon ya, buru. Aduh. Ya, mie. Nama harewosana tuh, rek meuli naon? Ya, mie oh, Mang. Aya. Mau dua masuk. Lilin hiji, lilin hiji. Bungkus Lilin mie. hiji. Heeh. Rek naon eta? Eh, Rek sok, ngepet sugan. Bungkus gila. Kadang-kadang. Mie dua. Tah, mie ya, mie ya. Kan iya. Yang mana? Iya. Nah, iya. Nah, nah. Bungkus. Bungkus satu. Oh, keresek nama. Ya, kembali lah. Iya, tim menang nih. Ah, tah. Aya naon atuh ieu teh? Kepentingan kieu. Tulis gede ya. Astagfirullah karek bieu diomongkeun. Gitu lah. Gitu ya. Eh, goblok. Mangga, mangga. Yakin teh mana ieu bisa ya kan tuyul. Bisa, sok kan kewe pokoknya mah lebih mah memasak lami hiji ewang terus mesen. Aing asa ieu aing ah asa teu percaya aing ah. Sok percaya ka dewek, bener urang mematuan maneh, gerak ku kababaturan moal nulungan aing. Ah. Bener. Percaya aing Percaya sok. kayaknya. Percaya ka dewek, sok bener. Ah, Hasil euy. Ini menang, ini menang. Oh, iya. Aing asa percaya keneh aing ah. Sia kostar percaya ke aing bae lila di Banten atuh. Kau naon mana di Banten? Kena cilok. Goblok rupanya aing kudu rada ieu wae ah aing ah. Percaya ke dewek bisa kieu mah lah. Kira modal lilin dibeuleum jeung Naon wae ieu lilin wedak naon deui? Asa anu kurang Sok bisi anu kurang naon? Heuh, jeung kaca. Kaca leutik gede kacana. Nya sedeng wae lah sakieu mah tah aya. Oh iya, gampang. Tah bedakna we kalau piringkeun. Tah kitu ieu bedak. Ieu lilin kitu tah. Terus rangke we eta mah eta mah ieu lah. Udah lah, eta mah udah lah. Sok emang we rek kumaha nya geus menang menang Urang lagi. gede lah, gede, gede. Aing teu dari teu lapangan ge gede lah, aing penasaran kan. Ieu kumaha bayarna ge? Ah, gampang. Tapi mana tong minta ka aing yang kayak tambahan bayar hutang sia aing haneut butuh boga pagawean aing teh. Ah, eta bisa diheureuyan. Lah tuh aing kitu mah urang siapkeun sasajana heula tuh euy. Sok atuh mah teu lila. Tah udah mah aya euy, tinggal. Kamu boga bedak lagi. Nah, ieu nya piring hungkul. Heuh, piring. Piring geus aya heuh. Wah, piring mah aing ge kieu we lah, geus we. Ya. Geus we mah. Naon deui ban anu dipeluk ge? Darah ieu sasajana. Tah, emang bedak saya. Tah, udah. Sok naon deui? Ya, anu ieu bedakna. Aya ah sok. Ah, waduh, Tuhan bedakna ge ah. Wah, Tuh, tuh udah turut penting kamu kamu orang. Tah, ieu ieu ieu. Kaca meureun nya, aya aya kaca mah. Enak pareuman lampuna. Hah? Pareuman lampuna. Terus pareuman lampu. Ya, pareuman masuk da teu apal kamar-kamar sia ya. Lah. Terus kumaha geus pareuman lampu? Geus ada biuk beureum mata maneh. Beureum. Heueuh. Terus beureum. Ye. Oh, heuh, nurut lah kumaha lah. Penting. Benar. Sok, geus beureum ini. Cari tong dibuka. Moal. Lila atuh, nu kunaon? Heula tuh. Oh, Naon ge proses. Bener jamin teh yang tuyul beunang. Beunang sok tara percaya. Ah, aing geus percaya keneh aing ah. Apalun yang di Banten dia lah. Lila ya kunaon atuh? Cicing ge apal. Heeh. Ayo pokokna tuyul beunang teh enak kadiekeun ngomong dua. Mana? Di dieu. Di dieu. Heeh. Nah, Naon ieu euy? Sok. Enak baca doa. Doa. Sok. Ieu aya mantraan eueuh. Pan kok aing dibacakeun, tong loba ngomong. Ah, sok, sok. Balik atuh ngadoa, ngadoa naon eta teh? Fatihah. Amin. Terus? 1 hour later. Terus enak. Bentar mata maneh. Bentar. Heeh. Terus? Nah, hurungkeun apuna. Hurungkeun. Heeh. Nah, geus hurungkeun terus. Aing asa cangcaya aing yakin teu beunang tuyul. Yakin beunang ke. Eh, pada mana ieu euy? Nah, mana beunang ke tuyul ke sok. Terus? Terus naon deui atuh? Heeh, beunang hanteu aing. Beunang, sia teu percaya. Hanteu. Eh, sia teu percaya aing tapi tong reuas ya maneh. Moal. Yakin? Yakin. Bener. Yakin bener. Sok, ya awas mun teu yakin. Sama lah sing teu yakin aing ah. Oh, bener. Sok. Yakin aing. Naon kaca deh? Pan sia aing ningali tuyul goblok. Eh, kumaha dia tuh? Terus? Tadi le. Goblok.